hirup teh kudu man mandi manfaat. Eh geus kolot mah kudu loba nyieun anak amal. Amal cenah teu boga salaki. Eh nyieun dia geus hari mah. Panto. Oh nyung-nyung panto segala. Tak sekolot mah nya. Ka mana we ngomong teh. Kita kudu ngajaga 17 Agustus. Aduh. Geus kolot mah 17 rakaat. Lain Agustusan wae. Geus rembok kieu rek main rebutan. Geus kolot mah kudu ngajaga panca. Panca sila. Panca indra. Eh, mah nong.